Pasar Mili. Karena rame teh. Kan konten urang ya, ya orang Cina tapi diajar jadi orang Cina, jadi orang Arab gitu. Lain kena naon ya teh. Iya, keur ditanya, iya bisaeun orang Jawa, orang Jawa orang Cina nya tadi teh belajar orang Cina jeung orang Arab bisaeun. Oh, kebenaran orang ge. Benar. Eueuh nu nanyakeun kita urang. Kan tadi nanya maneh. Sia ditanya jadi orang Cina jeung orang Arab. Oh, nu nanyakeun kita eueuh. Nggak meuli senara sabaraha palingnya di mana di? Nanya ka mana, nemanan ka mana? Muheng. Lega tiga sinar teh ieu teh. Adina si Rohman disoli itu. Sok. Si Japron lah, si Japron. Oh, nu tukang galon kamarinya. Oh iya teh pakatku teu sadar tapi ka pegatna. Siapa mau meuli tapi teu sadar ieu teh. Wah, nanya. Nanya, kalau teu sadar tapi ka pegatna rek meuli deui ti kumaha. Tingali tah. Tuh, sadar heuh. Eh, sadarnya. Sok rek kumaha kitu teh. Tuh, ah, heuh rusak, matak pegat oge tuh. Rusak teh senar apa ceuli? Nih namanya. Oke, kurang cobaan. Kalau memang dia bisa ada sih mah. Ya oh ya. Rek khusus ya urang. Khusus kita rek. Heuh, rek meuli senarna di mana? Teh di Cicalengka aya meuli senar mangan aing teh keur mieun konten sia teh jadi orang Cina diajar. Eueuh nanyakeun kita eueuh aya di Cicalengka. Moal dijual. Eh, arek meuli senar. Senar gitar moal dijual. Heueuh, heueuh aya tukang senar mah di Cicalengka aya. Aya moal dijual. Eh, ieu teh aya ieu aya soraan ieu teh. Eh soraan lah itu teh. Mau dijual. Ini teh aing mah teu dijual ieu gitar teh aya senaran keneh dari sadar. Pegat tuh. Heuh, kadeuleu ku aing pegat teh tadi sabaraha kali ngomong. Ah, iya. Ya da kurang mah dari sada atuh. Aku bisaan sih. Banyak jago anjing. Pegat tapi bisa sadar. Orang mata ya, kurang mata sadar. Tuh. Lain gitar nu teu sada. Yeuh, ceuli omean. Heeh, rek diomean ieu. Lain senar mah ceuli omean. Di mana tempatna? Terus bar Cicalengka. Aing mah ngomong, aing mah ngomong. Di Cicalengka loba tuh di dieu di nu kieu mah loba senar gitar mah di toko-toko ge loba. Heuh, moal dijual, diomean. Karep kumaha sia we lah. Oh, nanyakeun kita eueuh angket ieu ya di tes ieu. Sia teh keur latihan bahasa Cina, bahasa Arab. Oh, moal dijual ieu mah deh. Kalau dijual ini kan, lain kalau dijual lain. Oh, pinjem. Oh, tapi senara pegat bae. Iya, iya, iya.